Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin nabiyana nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma akrimna bil fawzil 'azim wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wa ifdal mursalin. Rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Tayana orang masih ngebahas tentang kitab Jauhar Tauhid. Nyata di dia simkuring menggunakan kitab Tuhfatul Muridnya. Jadi dia hapunten sadayana ka para santri minggu kamari simkuring tetiasa langsung ngisi pembahasan kajian kusabab aya uzurnya. Saur abdi tos ngaieu tos nga-share atau nanti tos masihan info kalau santrina ya nabi aya uzur nyata tiasa keluar kusabab jalanna dicornya tiasa keluar pisan jika di lockdown we gitu. Tayana orang review orang murajaah pembahasan anu kamari kurang terus dibahasnya eta ngeunaan sifat wajib Allah. Sifat wajib Allah kamari teh pamit lepat mah dugi kana sifat bakoknya, sifat bakok. Tadi dia kusim kuring bade diulang-ulang deui nya nah bet kudu diulang-ulang sabab nu ngaranna orang makan sering pohonanya aku sabab orang sering pohon matakan kurang kudu sering diulang-ulang. Lamun orang poho seperti orang teu boga ilmu nya. Urang teh geus boga ilmu geus pernah nyaho, tapi kusabab poho seolah-olah orang teh teu boga ilmu, kusabab poho teh nya leungit kitu dina diri urang teh. Kumaha carana supaya aya deui eta ilmu dina diri urang teh kusabab urang mutalaah, dibahas deui, diulang deui eta gitu, dimurojaah deui nya. Cekamari cenah aya nazam menyebutkan awal wajibun alal insani ma'rifatun awal wajibinnya lamun awal wajibun berarti awalun wajibun dibacana awal wajibin alal insani ma'rifatun ilahi istiqani pangheulanan wajib ka manusia teh nyaeta nyaho ka pangeran ma'rifat ka Gusti Allah bari make dalil gitu cenah. Tadi dia geus dibahas kamari teh awal di dieu teh nyaeta pertama na urang wajib kakenan wajib ma'rifat teh nyaeta balik tur boga akal. Nyata mukhalaf disebut nanti tapi balik tur boga akal. Nah, pangheulana teh nya kalawan urang kudu apalnya alamatul bulugi teh alamun cek dina kitab sakinah manya alamatul bulugi salasun tamam hamsah sarta sanatan jeung saterusna. Saya nama ditalar kitab sakinah teh nya kapungkur di kampungnya kampung Sikuring, kampung Ciroke Bu almarhum pun abdi teh sok di piwarang ngalar. Kapungkur mah teu terang naon maknana bet kudu ditalar eta kitab sapinah teh. Ternyata ayeuna karasana geus bisa naon ngaranna teh geus dituntut ngajelaskeun kitu nya sanes sebagai ustad tetapi sebagai senior lah bisa dibilang senior kusabab lila meureunanya di tempat pangaosan ari disebutkan guru mah masih kene jauhnya masih kene kurang tina ilmuna yang sebagai senior bisa ngemutan ka adik-adik kelas kitu nya ku lamun dina fikihna mah ku cara ngawartosan melalui kitab sapinah gitu. Tadi awalunya eta keur jalma mukallaf pangheulana teh wajibun. Nah, awal wajibin wajib di dieu teh nyaeta wajib ain atanapi wajib syar'i. Wajib di dieu teh keur satiap individu nya. Naon anu diwajibkeun teh nyaeta ma'rifat. Kalawan lamun misalkan urang teu ma'rifat ka Gusti Allah maka dicap dosa. Lamun misalkan urang ma'rifat ka Gusti Allah berarti urang bakal menang pahala eta. Jadi wajibna wajib syar'i, wajib ain sanes wajib kifayahnya wajib ain ke setiap individu. Lamun misalkan kifayah kan ke tiap ahli daerah. Jadi namun misalkan aya perwakilan sudah naon relatif cupar kewajiban teh nya cek bahasa Sunda namang cupar kewajiban. Sabab deui ari wajib teh kabagi kana dua bagian, aya wajib akli, aya wajib syar'i. Aya wajib akli mah ayana keur Allah wajib akli. Jadi contohna teu harti ku akal lamun misalkan Allah teu wujud atanapi Allah teu ngagadkeun sifat ilmu teh eta wajib akli disebutna. Aya wajib akli, aya wajib syar'i. Wajib syar'i kabagi kadua bagian. Aya wajib ain, aya wajib kifayah. Tah wajib syar'i keur urang, tah lamun keur Allah mah disebutna teh wajib akli. Bukan berarti Allah lamun misalkan teu ngagaduhan sifat naon ngaranna teh ilmu kemudian Allah menang siksaan. Tah beda deui pembahasanna sabab eta mah wajibna wajib akli sanes wajib syar'i ari keur Allah mah. Alal insani ka manusia tadi dia bentukna teh nakirohnya walaupun di dia ya alif lam ma'rifat tetapi insani di dia teh umum. Nya insani di dieu teh umum dek jalma anu geus mukmin, muslim, orang kafir, ras mana, nagara mana, pejabat atau rakyat jelata kabeh sadayana semua agama pun kawajiban ku ma'rifat ka Gusti Allah.
Nah, jadi menang kakenaan wajib marifat ka Gusti Allah. Ma'rifatun. Nah, jadi dia ma'rifatun ilahi istiqwani. Kata ma'rifat di dia nyata kan tadi awal wajibin alal insani ma'rifatun. Awaluna geus dibahas, wajibin geus dibahas, alal insani insanina di geus dibahas, ma'rifatun ta ma'rifatna orang bahas. Ma'rifat di dia teh nyata nganyahokeun. Lain dengan saukur nganyahokeun tetapi mengimani. Nah, ma'rifat di dia teh aya syarat-syaratna ma'rifatnya. Anu kurang sok digalindengkeun geuneuh idrokun jajimunnya, idrok jajim bihi sulahu tarodud, terus mau bikulil waqi terus nasyunan dalilin. Nu kahiji idrok jajim bihi sulahu tarodud pamanggi anu sampurna nya tina syarat ma'rifat teh kalawan teu aya kamangmangan deui tah tina tingkatan kepercayaan keyakinan teh nya eta kabagi kana 5 bagian ya dina ma'rifat teh. Nu kahiji aya khoyali mah saukur kalibatan bayangan unggul nya ka Allah teh. Aya waham tah lamun waham nya eta kurang ti 50%. Keyakinan urang, kepercayaan urang ma'rifat ka Gusti Allah teh kurang tina 50%. Eta disebutna teh waham atawa wahmun disebutna teh nya, tapi orang sudah disebutna waham cenah. Aya syak, ari syak teh ragu-ragu mang-mang. Tah lamun tingkatan syak nya tingkat kepercayaan, tingkat ma'rifat urang ka Gusti Allah teh aya 50%, 50% antara 50% teu percaya, teu ma'rifat, teu yakin, jeung 50% dina ma'rifat, yakin, jeung percaya. Nah gitu. Jadi eta syak disebutna. Terus tingkatan kaopatna nya teh aya dzan, ari dzan teh geus nyangka. Lamun urang geus aya prasangka kana ma'rifat kana yakin ka Gusti Allah berarti eta tingkatan keyakinan urang teh, tingkatan ma'rifat urang teh nya aya dina dzan, nya eta ti 50% tepikeun ka 100%. Lamun digradekeun mah nya. Terus lamun misalkan terakhir yakin, tah ieu urang kudu aya dina keyakinan mah ma'rifat atawa pi iman urang, naon ngaranna teh keyakinan urang terhadap Allah nya eta aya dina tingkatan 100%. Nah eta. Anapun ikhtilaf para ulama anu parantos disampaikan, didugikeun, dijelaskan ku sim kuring aya nu ngeunaan bahwa iman itu yazid wa yanqus atana pi henteu nambahan jeung teu ngurangan. Aya ulama nu berpendapat bahwa iman urang teh nambahan jeung ngurangan. Aya oge nu berpendapat bahwa iman urang teh henteu nambahan teu ngurangan. Padahal eta teh sabenerna teu ikhtilaf. Nyata anu disebut nambahan jeung ngurangan teh nyata tina kasampurnaanana, keimanan urang. Nah, lamun misalkan urang nambahan keimanan urang teh ku sabab ayana taat, lamun urang keur ngurangan berarti ku sabab ayana maksiat. Sedengkeun taat jeung maksiat teh eta teh dina kasampurnaanana keimanan. Nah, ari keimanan mah kan dina jero hate ayana. Terus di tadi atas syarat ma'rifat idrok jajim bihi sulahu tarodud pamanggi anu sampurna kalawan taya kamangmangan, kemudian tingkatanana aya 5. Terus nu kadua muafiqun lil waqi sesuai dengan kenyataanana. Nah, Allah teh anu kumaha bukan hanya di dalam zat Allah, tapi zat Rasul pun sama, harus muafiqun lil waqi. Jadi kudu muafiqun lil waqi. Zat Allah teh seperti kumaha nu kurang ibadahan teh ye. Apakah sama jeung naon ngaranna teh Tuhan anu ku orang Kristen disembah misalkan kan Tuhan Allah kan manehna atanapi beda. Nah, kudu muafiqun lil waqi saha nu diibadahan. Sifat ilmuna Allah teh kumaha? Wujudna Allah teh naha sama jeung wujudna makhluk. Zatna Allah teh naha sama jeung zatna makhluk. Nah, Allah teh punya tangan, punya mata. Nah, Allah teh di atas aras. Tah kudu muafiqun lil waqi, kudu sesuai jeung kanyataanana. Lamun misalkan teu sesuai jeung kanyataanana berarti naon ngaranna teh nyaliwang tina eta ma'rifat teh, tina syaratna ma'rifat teh. Teu cumpuan eta syaratna ma'rifat teh ku sabab teu muafiqun lil waqi. Contoh sederhanana. Lamun budak urang diajarkeun sok ngagambarkeun bintang, pasti gambar bintang teh anu aya runcing 5 geuningan nya tah kitu. Padahal dina kanyataanana bintang teh teu saperti kitu lamun urang ditilih ka ruang angkasa misalkan. Atawa lamun misalkan urang keur cicing dina rel kareta api katinggalina kan 2 jalur. Tapi lamun misalkan geus jauh, cigana geus ngahiji sajalur. Padahal lamun misalkan urang dituturkeun eta terus rel teh henteu ngahiji tetapi aya dina 2 garis gitu rel teh. Berarti teu muafiqun lil waqi naon anu urang ditingali dina paningali panon secara langsung. Nah, jeung anu secara langsung aslina gitu kan teu muafiqun lil waqi. Nah, bukan saukur dina zat Allah Subhanahu wa taala seperti anu parantos diterangkeun nembe tetapi dina zat Rasul oge. Anu urang di imanannya Rasulullah kan iman kepada Rasul Allah. Nabi Muhammad ya, Nabi Muhammad teh Nabi Muhammad saha? Apakah kan aya mengaku nabi Injar Ulam Ahmad atau Muhammad orang yang bernama Muhammad kan sering seueurnya abi oge kan Iqbal Muhammad Wildan. Apakah Muhammad yang mana gitu kan? Tah anu kurang kudu muafiqun lil waqi, kurang kudu yakini bahwa Muhammad utusan Allah itu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib yang seterusna. Anu ibuna Siti Aminah binti Wahab bin seterusna. Tah eta anu kurang kudu diyakini, kudu muafiqun lil waqi, kudu sesuai jeung kanyataanana Rasul anu kurang kudu di naon ngaranna imani bahwa beliau itu sebagai seorang rasul adalah rasul yang ini loh. Nah, seperti itu gitunya jika kitu. Nah, terus nu katiluna nya eta nasyunan dalil. Jadi meunang nyokotina alasan-alasan dalilnya. Jadi nu ngaranna dalil teh di dieu teh lamun tina panyokotanana kabeh kana 2 bagian. Aya dalil akli meunang nyokotina akal anu sehat. Nah, aya dalil nakli anu meunang nyokot tina Quran jeung sunnah. Nah, eta dalil nakli jeung dalil akli. Tapi lamun misalkan urang ningali tina kapasitasna loba jeung saeutikna dalil kabeh kana 2 bagian. Aya tafsili, aya ijmali. Lamun ijmali secara umum garis besar
misalkan ayana Allah kusabab ayana ieu makhluk lamun aya makhluk anu misalkan eueuh anu nyiptakeun tah eta ijmali disebut teh lamun tafsir mah dari cek Al-Qur'an kumaha terus deui wujudna Allah teh seperti kumaha misalnya tah eta disebut teh dalil tafsiri. Nah terus tadi dia banyak pendapat anu menyebutkan karena wajibna dalilnya yang menyebutkan jadi tos dibahas serta acananya ngenaan pendapat para ulama ngenaan karena wajibna dalil lamun misalkan anu paling kuatnya ketika dalil ijmalina fardu ain hukumna ketika orang nyahokeun dalilnya tentang zat Allah misalkannya tentang sifat-sifat Allah lamun misalkan salah tafsir eta paling cenah eta fardu kifayah dalam arti di suatu daerah di suatu tempat kudu aya nu apal anu nyaho anu ngarti karena dalil-dalil tafsili ngenaan marifat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah eta nya Listiqoni kalawan make dalil cenanya tadi tangges atau ngenaan dalil mah geus dibahas. Tanu kahiji tadi cenah wajib akli geus dibahas, wajib syar'i geus dibahas. Lamun contohnya contoh wajib akli jeung wajib syar'i. Wajib akli wujud misalkan Allah wujud. Nah, lamun misalkan dina sifat wajib Allah ya rada kliknya rada sulit untuk dipahami ya. Lamun misalkan dalil akli teh kabagi kana 3 bagian. Dalil akli kabagi kana 3 bagian ya. Dalil anu menyangkut tina akal teh kabagi tina 3 bagian. Teu arti ku akal misalkannya lamun misalkan Allah teu wujud. Dina sifat wajib Allah, dina sifat mustahil Allah jeung dina sifat jaiz Allah. Nah, sifat wajib, mustahil jeung jaiz. Berarti dalil naon ngaranna teh bukan dalil akli, wajib akli teh, bukan wajib akli sanes dalil aklinya punten lepat. Wajib akli teh nyaeta kabeh 3 bagian. Aya wajib akli dina sifat wajib Allah, dina sifat mustahil Allah jeung dina sifat jaiz Allah. Contona sifat wujud, wajib akli kaharti ku akal lamun Allah wujud. Tah eta dina sifat wajibna. Lamun sifat mustahilna nyaeta Adam, teu kaharti ku akal lamun misalkan Allah teu wujud. Berarti eta kan wajib akli dina perkara anu mustahil jeung dina perkara anu jaiz. Nah, wajib akli atanapi kaharti ku akal lamun misalkan Allah ngidamel sesuatu jeung kaharti ku akal lamun Allah teu ngidamel sesuatu. Kan pilu kuli mungkinin autaku nya sifat jaiz teh. Nah, berarti kabeh kan 3 bagian. Lamun cuk Arab nama kieu sifat wajib teh. Ma yatasawwaru fil aqli wujuduhu wa la yatasawwaru fil aqli adamuhu cek sifat wajibna nya. Jadi perkara anu kaharti ku akal lamun Allah wujud, lamun eta sifat teh aya di Allah jeung teu kaharti ku akal lamun eta sifat teh di Allah. Nah, gitu nya. Lamun misalkan dina sifat mustahil mah sabalikanana tinggal ditamahan lah ma la yatasawwaru fil aqli wujuduhu wa yatasawwaru fil aqli adamuhu. Lamun Allah misalkan eueuh teu kaharti ku akal, lamun Allah misalkan aya kaharti ku akal. Jeung lamun anu terakhir sifat jaiz Allah ma yatasawwaru fil aqli adamuhu wujuduhu adamuhu. Jadi perkara anu kaharti ku akal di mana aya jeung teu na. Allah pilu kali mungkin atarkuhu ayana di bumi alam semesta kaharti ku akal nya sabab aya nu nyiptakeun nyaeta Allah. Lamun eueuh oke alam semesta teh kaharti ku akal sabab hak Allah nyaeta nyiptakeun jeung henteu nyiptakeun kitu. Rada rumitnya ngeunaan wajib akli dirinya saeutik. Kudu mah digambarkeun dituliskeun. Beh rada ieu henteu klik. Nu kahiji sifat nu aya di Allah sifat wajib Allah teh nyaeta wujud. Ieu pareung ngadadak HP-na teu kapalire baterena nya. Sehat baterai sambil dicas nya. Barang kembali deui kana sifat wujud Allah. Ulangi deui nya. Sifat wajib wujud Allah. Wujud teh kabagi kana 3 bagian dieu teh nya. Aya wujud hakiki, aya wujud ardi, aya wujud yudhafi sanes ku yudhafi. Wujud hakikinya eta ayana Allah. Wujud hakiki teh ayana Allah anu teu aya awalna, teu aya tungtungna, teu bisa disarandekeun jeung kanu lain teh eta wujudna Allah teh seperti wujud hakiki. Aya wujud ardi, wujudna teh dipiheulaan ku eueuh jeung ditungtungan ku eueuh. Contona naon? Ayana alam semesta ieu. Aya alam semesta ieu teh wujud, tapi wujudna teh diwujudkeun ku Allah, dimimitian ku eueuh jeung ditungtungan ku rusak. Ayana neraka, ayana surga, dimimitian ku eueuh kana eta teh aya teh disebutna teh wujud ardi. Aya wujud idhofi, wujud anu disarandekeun kanu sejen. Contona, ayana budak disarandekeun ku sabab ayana kolot. Ayana budak disarandekeun ku sabab ayana kolot. Moal aya budak lamun eueuh indung bapa. Eta wujud idhofi, wujud anu disarandekeun. Akanapi ayana kotoran sapi tah eta teh ngajadikeun dalil bahwa ayana sapi. Nah, jadi wujudna teh disarandekeun ka ayana sesuatu. Ayana asap ku sabab ayana api misalkan. Tah eta disebutna wujud idhofi anu bisa disarandekeun. Perkara anu wujud, perkara anu wujud ya nya eta teh bisa kapanggih ku 2 perkara. Perkara anu wujud teh bisa kapanggih ku 2 perkara. Nu kahiji bisa kapanggih ku akal,
anu kadua bisa kapanggih ku panca indra. Contohnya perkara anu wujud anu kapanggih ku akal naon cing kira-kira. Nah, kamari kan ini nyebutkeun angin cenah kapanggihna ku akal cenah santri-santri teh nya. Perkara anu wujud nu kapanggihna ku akal di antaranya nyaeta ilmu. Ilmu teh wujud aya. Tapi teu katingali urang secara dohiriah ku panon mah nya, tapi kapanggihna ku akal. Bodoh ge sami, wujud bodoh teh, tetapi wujudna teh kapanggih ku akal. Jeung naon? Zat Allah. Allah wujud. Allah teh wujud kapanggihna sanes ku paningali panon, sanes ku irung, sanes ku ceuri tetapi ku akal. Allah wujud kapanggihna ku akal urang. Teu kaharti ku akal lamun misalkan Allah teu wujud. Eta kapanggih ku akal. Nu kadua perkara nu wujud teh bisa kapanggih ku panca indra. Anu kabagi 5 bagian. Nah, perkara wujud kapanggih ku panca indra kabagi 5 bagian. Aya anu kapanggih ku panon, panca indra panon. Nyata contohna naon? Caang poek kapanggihna ku panon, sanes ku irung nya. Di paruman lampu kapanggih ku panon poek, dicaangkeun lampu kapanggih ku panon caang, lain kapanggih ku irung atau nepi ku ceuli nya. Nu kaduana bisa kapanggih ku irung nyata aroma, bau, seungit, minyak wangi kan seungit misalkan nya kapanggihna teh wujud eta wangi teh nya, tetapi wujudna teh kapanggihna teh ku irung. Anu katilu aya nu kapanggih ku ceuli nyata suara. Suara teh wujud eta teh, teu katingali ku panon teu kamu ku irung tetapi kapanggihna teh ku ceuli. Eta wujudna suara. Aya deui rasa asin, amis, asem, pahit eta wujud kapanggihna teh ku leta. Kapanggihna ku lajeng terakhir perkara anu kapanggih ku pangraba indra pangraba. Contohna naon rasa kasar, halus misalkan ieu kertas digitukeun lembut. Wujud lembut teh kapanggihna ku naon? Ku indra pangraba. Dina aspal gitu kan kasar. Kasar teh wujud kapanggihna ku naon? Ku panca indra praba, pangraba nya disebutna teh. Tah eta perkara anu wujud. Nah, jadi wujudna Allah ya ngajadikeun dalil bahwa ayana alam semesta. Nah, biasanya kan orang ari Allah teh aya. Nah, bet aya dalilna nyaman dapat dalilna wujud hadhil makhluqati cek dina kitab Tijano ge ayana ieu sakabeh makhluk bahwa nuduhkeun kana ayana Allah. Nah, ayana ieu meja misalkan ku sabab ayana anu nyieun meja. Nah, kitu nya jeung saja bina. Ayana naon ngaranna teh kotoran sapi ku sabab ayana sapi mulai kotoran sapi lamun misalkan eueuh sapi. Nah, kitu pengertiannya. Teras deui Adam eueuh nya. Sifat Adam lalawanan tina wujudna Allah. Nah, sifat Adam ieu nya kadina wujudna Allah, ya. Wujud Allah kan lalawanan teh Adam nya, lalawanan teh Adam. Wujud Allah lalawanan teh Adam ya. Suara rada ngaganggu karena konsentrasi. Ya anu ngabangun di pengker ya. Wujud Allah lalawanan teh Adam. Tah Adam teh aya berbagai bagian, seberapa bagiannya. Di antarana wujudna Allah teh aridi. Nah, aridi teh nyaeta kakeunaan ku rusak. Tah, berarti mustahil tina naon ngaranna teh wujudna Allah seperti tadi. Eta teh lalawanna teh wujudna Allah teh aridi eta mungkin lalawanan. Itu mutlak Adam kabeh eueuh sepenuhnya. Tetapi misalkan urang aya nekatkeun bahwa Allah teh aya, tetapi Allah teh demikian ku eueuh. Tetapi Allah teh ditungtungan ku bakal eueuh, bakal rusak misalkan. Tah eta lalawanan tina sifat wujudna Allah. Jadi wujudna Allah teh lain wujud aridi. Kemudian mustahil Allah ya lalawanan tina sifat wujud teh wujudna Allah teh idopi ku sabab disarandekeun Allah misalkan aya nyiptakeun. Tah mustahil Allah eta lalawanan tina sifat wujud anu aya di Allah anu wajib di Allah. Atanapi wujudna teh hisi. Lalawanan tina sifat Allah wujud teh wujudna Allah teh hisi. Naon ari wujudna hisi teh nya eta kapanggih ku panca indra. Katingali ku panon, ambeut tapi kadenge tah eta mustahil. Ya, jadi lalawanan tina sifat wujud anu aya di Allah teh lain ngan saukur ada mutlak tetapi wujudna wujud hisi, wujud idofi, wujud aridi eta ge mustahil di nazar Allah Subhanahu wa taala. Nah, atanapi wujud akli anu sifatna lil hawadis, nyarupaan jeung makhlukna. Wujud Allah teu aya mimitina, teu aya tungtungna tetapi nyarupaan ka makhluk. Contohna Allah ngagaduhan kanangan, ngagaduhan sota eta mustahil ku Allah. Jadi lawanan sifat wujud teh lain ngan saukur ada mungkul eueuh, tetapi banyak, bahkan aya tepikeun ka 10 pembagian. Nah, lalawanan tina sifat wujud Allah nya. Terus ada mutlak ya, ada mutlak kataran kurang dipahami bahwa Allah teh benar-benar eueuh. Mutlak teh eueuh. Nah, nya ieu mah mudah untuk dipahami. Terus di qoblal wujud. Nah, wujud qoblal wujud, wujudna Allah teh sebelum Allah na wujud. Jadi naon ngaranna teh nya aya eueuhna heula diselang ku eueuh. Nah, atanapi aya Allah eueuh aya deui. Tah seperti kitu mustahil. Eta lalawanan tina sifat wujudna Allah. Adam ba'dal wujud. Nah, eueuh Allah setelah Allah ada. Berarti Allah aya tungtungna eta mustahil di Allah Subhanahu wa taala. Bainal wujudain antara dua wujud. Aya Allah teh misalkan aya Allah. Nah, setelah Allah ada, tidak ada, nanti diakhiri dengan tidak ada dan ada lagi. Mustahil ke Allah Subhanahu wa taala.
Terus nu kasalapan wujud diliputi ku zaman. Nah, Allah diliputi ku zaman, akeunaan ku rusak misalkannya. Nah, ieu mah akeunaan ku rusak demi masa ini berlangsung. Urang mah ayaan ku naon jadi aki-aki, jadi nini-nini. Arewat yang saja benar, akeunaan ku zaman, akeunaan ku rusak. Sedangkan Allah anu nyiptakeun waktu, Allah nyiptakeun zaman. Allah berarti moal kaliputi ku zaman ku waktu. Wujud sarua jeung makhlukna jika tadi teh nya. Jadi wujudna Allah tapi sarua jeung makhluk. Nah, nya rupaan ka makhluk misalkan eta mustahil ke Allah. Nu kadua nyaeta sifat kidam. Nah, kidam kabeh kan 3 bagian. Tadi pembahasanana di pertemuan salajengna nya insyaallah mingguan payun abdi aya di ditunya di pesantren. Insyaallah kurang keras deui karena pembahasan salajengna. Mangga rada kaganggunya ku suara anu gandengnya. Akhirul kalam, mudah-mudahan aya manfaatna dina pembahasan anu singkat ieu. Mohon dikoreksi upami misalkan aya anu keliru dina pembahasanana. Kitu wae panginten anu kapihatur. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.